Aku tak mau apa-apa, aku tak tahu apa-apa, aku tak punya apa. Anu pada ditalkin suruh pengurusan Guru Agung kedah ayeuna teubeut ke madrasah. Ibu bapak anu bade ditalkin saudara kedah ayeuna. Anu bade ngajar dikir mangga ayeuna. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala sanata fi sukuni sunnah wa afada min ulumi wa asrarihi fi qulubil alfi wal faqarrabahum min hadrati fahma takrimul istighfar wa khassahum bihaqaiqit tariq wal ihtidal. Asyhadu an la ilaha illallah la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh lahul huda. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Al amanatu tujibul rizqa wal khiyanatu tujibul faqr. Rabbana afrig alaina sabran wa tsabbit aqdamana wansurna al-qawmil kafirin. Rabbana afrig alaina sabran wa tsabbit aqdamana wansurna al-qawmil kafirin. Amin. Rabbana afrig alaina sabran wa tsabbit aqdamana wansurna bi karamati mursid fi hadzal zaman. As-Sayyid Syekh Muhammad bin Lulus Al-Qadiri anak sebenarnya Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Iya, dia akan ajainan serata. Amma ba'du. Sadaya kapayun ahli silsilah pada sebenarnya dari 1 sampai 38. Wabil khusus mursyid pada zaman para sahabat. Doakan kita semua ke urang sampean masing dipanjangkan usia, tambah kesehatan supaya berkah karamat nur Allah tika hiji katin bedak disalurkan ke orang saya. Teu disalurkan ku ayeuna moal kabayan saja. Tinggal urang rugi kamakai. Ka Bapak Habib Kiai Haji Abdul Idan menuju melaksanakan umroh Haji Akbar yang salat di Pulau Jambi. Guys, saya miliar lebihan malah saya itu terus miliar lebihan gitu. Mudah-mudahan di Mekahna sarehat ulah ring singgator umrohna waktu boleh umroh salaos lamun umroh menang 7 kali sarwa jeung ibadah haji nuncang kabagian ya
Moga-moga atau tahun ini bakal datang kabarnya. Tahun mana? 2017 dan itu tahun 2018 terus tahun harus sim kuring ku pengatur acara ditugaskan tabaruk miktah sudur nah rewas yang kisoleh tak tuh sudur kesini nanya kumahanya lu inget gak? tak baca tuh sudur tinggi mah sarek wae tinggi mah kana gini kumaha istri kumaha ila hadrati Syekh Ahmad sahibil wafatajil arifin al-Fatihah. Iya kana abudu wa iya kana ya teh pengatur acara teh ngetes ning kumaha sok pada menusuk dalam gitu kira-kira tapi ada yang banyak ayat ingat hikmah. Bismillahirrahmanirrahim. Di Miftah Sudur halaman 23 sampai 24 menerangkan tentang silsilah. Sama kali apa saya? Jangan ada yang aja lu ingat namanya. Wasil silatu manaqidu himam masjid ar-rabbani. Kedua wa mizabul fuyud silsilah. Katilu wa majul hikmati minal abharil muhammadiyah. Kaopat wa mandaru asrori malaikati al-qudsiyah. Simbolin nanya harusnya apa kita mandaru telah mungkin ya mandaru. Kelima wa madharul ilahi tajaliyah. Keenam wasulamul muridin. Ketujuh wa ma'arus salikin ila malakutiyah wal jabalutiyah wal lahutiyah. Kedelapan wa tujawidu arwahul masyayikh ahai ila rasulullah wa ila hadratil azza wa jalla. Sakitu menang pada tuh nu ingat apa sakitu kayak lagu dikit nama diri. Silsilah teh menurut pengersaan manoh di Miftah Sudur itu kalimat manaqib nafidun manaqib bakun lidam yang musbihin mapa ila awil mapa ila yum segat muntahaju cek ahli kisoleh karena bagaimana alfiah. Jadi silsilahnya ngagaduhan maafin tempat anu khusus sudah ditagih, sudah ada kaplina istilah bahas sudah punya tempat anu langsung ke Gusti Allah Subhanahu. Bujang-bujang abaan misalnya mudah-mudahan abaan dalam mudah-mudahan kita tahu teh abaan astagfirullah. Sia oke ya ngomong gua abah di kalang apa enggak? Kita ngomong. Jadi sadayana iwan wae dieu di Masjid Warawi anu geus ditakdir kabehana tuh. Kabehanana geus asup kana tempat anu khusus. Menurut keterangan ieu kita ieu ayeuna urang persimpunan tempat anu khusus guruna khusus muridna amanah abaos yang menangkan tarikot anu lain cek daun abana panjenengan ge wirira umum urang mah khusus sakumaha dipikeun imam walaysa tarik bitarjuta wa innama tarik bitarisuba wal istima wal itba ala wajil khas. Tarekat kurang mah ya lain pun ka gunung kudu suhbah teu salah abah jagat
tahun anu kalimat para waktu dan aya subah prek enak kalau mana teh kali itu istima itba awalnya khusus istimna khusus itbana khusus itbana temenan umum iya mah itbana we dong anaknya khusus nu eueuh dibatur dong anaknya sim kuring neangan doa di kitab Fathul Qadir hampir setengah kitab kita doa doa teu aya ya doa taman lupa begitu wah boleh kan doa taman teh insyaallah jam teu bisa sih eta pun ke abahkeun kan kopi dulu ya sok da ari sekarang taman ka kalah dengan anjeun apa keur balik sok eta khusus taman khusus salat sunat nage batur mah eueuh kan salat sunat istirahat dan di kitab memang ayat ngan ayat istirahat sok kanan dina kitab naon sim kuring kitab khazina sur tentang surah muka eueuh basa nomor kedua silsilah teh mizabul buyut menurut ahli lughah mizab itu sentral kan ceritanya sok ayatnya teh lisikkan teh sentral di palakuan sana lisik di buku aja banyak kuyut jabat tidak fan kuyut buul jabat taksir saabrek-abrek kuyut lagi di sini gimana kuyut teh luluberan barokat karena ikut mursyid nu ngait karena silsilah gudang teh di guru mursyid kuyut matakan di talil guru atau di usulnya sami pamalam tatasil silsilatuhu ilal salam bahwa lamun silsilah nanti nyambung ke Nabi Muhammad pada teu aya kuyut gaya jadi silsilahnya sentralna barokah karomat di Allah lewat guru mursyid paham? Jadi lamun antara pertama teu kabagian karomat aya nu laporan kesimpulan di Bekasi Kiai bagaimana di sini mah wakil kaget karena utama ada guru ayat itu nah dia kembali guru kumaha dan aku gitu eta mah urusan apa urusan kurang eta mah sampana kali laporan ka lain lumah lain unggah kadinya ngelaporan eta eta urusan apa lain urusan urang ulah jalan dan diangkat wakil apa jadi tidak kayak lamun menakiban puting teh berjamaah sholat pagi sama dikira sama mana langsung sholat sunat itu lupa mana saya oh gitu ya kudu aya nu kitu lah ulah akur kabeh bener teh narakan semalem kosong lamun gitu lamun salam kabeh Pak Otong baheula jangan lamun salat kabeh karunya naraka kosong wes kita bisa belum nomor katilu silsilahnya wa majrul hikmah ari majrul teh apa isim makan tempat saluran hikmah ngagolontor hikmah teh tahu sekarang ngagolontor teh saat-saat ayo mangan citani saat-saat nanti sekarang saat-saat jadi silsilah teh ngagolontor saat-saat tenang hikmah teh penting pisan eta teh disebutna lautan kemuhammadan lain Nabi Muhammad lautan
silsilah tahiyat. Alhamdulillah. Tapi murid anu turut boga eta teh. Nu teu turut mah boga lamun pamadangan. Di kitab Hikam halaman 28 Imam Ibnu Athilah ngadong ieu. Pasurutul murid awayatanapas san illa bi idni syahid. Ari syarat dari murid dina tarekat teh napas ge kudu kumaha guru ngarenhat teh. Ngarenhat teh kudu kumaha guru. Mikir coba. Ngarenhat kudu kumaha? Ngarenhat kudu kumaha? Saur saya amin kurdi di tanggulu li anak kulan nafsin yad'u wa yaruju bil wabah bahwa mayyitun wa li anak kulan nafsin yad'u wa yaruju bil hudur bahwa hayun ayman sulun. Tiap napas kaluar jeung ka jero poho eueuh dijilang eta teh bangke bang salatna salat sadar pesanna asyhadu alla di kilom yang sadar bangke zakat puasa haji lamun aya kaluar ka napasna keur haji keur umroh ieu waktu kopi tak naon abah urangna tawate kapeten kopi supaya hajina tawata ulah tawat bangke tawat hiruk salatna salat imam Ghazali dikasihkan ruhus salat hudurul qadar nyawana salat teh hadina hate elina hate dikina hate ka Gusti. Berarti bapak ibu lamun salat eueuh dikira di jero berarti salat ruangun. Beres kenapa sakit? Ini apa tawet? Lo badai keterangan saya, lo dirinya kalau badai, izin keluar. Tak mau langsung perempuan kita datang-datang kan otaknya. Di kitab Nuzhatul Majalis halaman 13 sabda Nabi besar Muhammad SAW. Hidayah, jangan hidayahnya, kenalnya bonus. Idza ra'aitum di mana anjeun sahabat nareno nampok cek urang kepala urang nareuleuh ningali ahlal bala ka ahli wahyi is'alu al-abjata munajat kal muga-muga ieu jelema sing dibalikeun hakena ka Gusti. Is'alu eta kalau doakeun ieu jelema ya ahli malaya. Tapi iman yang bala di sisi lain. Manhum ya Rasul saha ati Gusti Nabi ahlul mati jadi lamun jelema can ditalkin teh eta teh ahli bala anggeun kita jelema teh nya dikir ka Gusti. Wassalamualaikum warahmatullahi Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, amma ta'ala. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi atini ma'abbataka wa ma'a.
Maulana Syekh Muhammad Abdul Ghaus Syekh Mas'ud Al-Qadir An-Naqsaban Al-Kamil Al-Muwafaq Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Para wakil talqin, para iwan, para awak, semoga semuanya dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus Habib Bidan yang sekarang sedang melaksanakan tugasnya. Semoga beliau diberikan karomah barokah dari Syekh Mursyid. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Bismillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina Balligh anni walau ayat. Sampaikan satu ayat, tapi yang satu ayat itu dirasakan dulu baru disampaikan, supaya tidak masuk kepada kalimat kehormatan. Bahasa apa? Ngasih ilmu yang sudah dipakai baru disampaikan. Saya ingat salah satu keterangan ada yang disebut ulama mutakallimin, ada yang disebut ulama sufiyah. Bedanya ulama mutakallimin dengan ulama sufiyah. Kalau ulama mutakallimin itu menjalankan rukun agamanya tidak lengkap, yaitu hanya ilmu fikih dan ilmu tauhid. Kalau ulama sufiyah itu menjalankan rukun agamanya itu lengkap, fikih, tauhid dan tasawuf. Yang lengkap dan yang tidak lengkap sudah tentu mempunyai suatu pandangan yang berbeda. Salah satu contoh, ulama mutakallimin mempunyai pandangan bahwa Allah itu adalah ada di atas. Isra Mi'rajnya itu naik ke atas, melewati 7 lapis langit. Allah ada di atas. Kalau mengartikan bahwa Allah itu di atas, berarti Allah itu jauh. Tapi orang ulama sufiyah mengartikan Allah itu dekat. Dekatnya Allah itu tidak diukur dengan jarak, dengan milimeter, bukan itu. Diukurnya adalah melalui ingatnya hati kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Kehadiran Allah itu adalah ada di dalam hati kita. Kalau mengartikan Allah itu jauh, ada di langit, itu namanya pendustaan agama sebenarnya. Tapi kita terlalu kasar bahasa seperti itu. Tapi itu pun juga tidak salah. Manakala paradigma seperti itu, kalimat seperti itu memang harus disampaikan kepada anak kecil. Nah, Allah ada di atas. Jangan dulu dimasukkan ke sini. Kenapa? Karena paradigmanya beda. Orang anak kecil dan orang awam. Tapi kalau bagi-bagi pengamal-pengamal thariqah itu bukan di atas Allah, itu adalah fi qalbi. Allah itu dekat. Dekatnya itu bukan diukur dengan jarak, tapi ingatnya hati kita kepada Allah. Jadi pandangan
dua ulama ini beda, yaitu ulama mutakalimin dengan ulama sufi. Yang kedua, maaf gaya saya ini beda dengan gaya Pak Haji Ali. Beliau itu adalah kiai, ulu ketek nate, pegang kitab. Kalau saya tidak bisa ngaji, tapi saya dikasih gelar oleh apa? Doktor Kiai Haji Hasan Mudis Al-Mabruri, alhamdulillah. Entah apa, tapi yang tahu rahasia itu adalah apa. Bagaimanakah pandangan orang mutakalimin dengan ulama sufiyah tentang masalah orang beriman? Orang mutakalimin mengatakan dulu bagi orang yang sudah mengucapkan syahadat asyhadu alla ilaha illallah, dia sudah mengakui bahwa dirinya adalah beriman. Orang yang melaksanakan sholat atau puasa atau zakat atau pergi haji menjauh di sana sudah merasa bahwa dirinya adalah orang yang beriman. Allah ada, bukti bahwa Allah ada adalah ciptaannya. Dengan dasarnya seperti itu mereka sudah mengaku bahwa dirinya adalah sudah beriman. Tapi beda pandangan ulama sufiyah. Untuk menjadi orang beriman itu adalah ada syarat. Untuk menjadi orang beriman itu ada syarat. Syaratnya apa? Ma waqara fi qalbi. Syaratnya itu harus ada sesuatu yang ditanamkan ke dalam hati. Untuk menjadi orang beriman itu adalah harus ada sesuatu yang ditanamkan ke dalam hati. Apa yang ditanamkan ke dalam hati? Yaitu kalimatul iman. Apa kalimatul iman itu? La ilaha illallah. Siapakah yang menanamkan kalimatul iman ke dalam hati? Yaitu mursyid. Bagi orang sufiyah, bagi ulama sufiyah, untuk menjadi orang beriman itu adalah harus ada syaratnya. Pertama adalah ada kalimat yang ditanamkan ke dalam hati dan juga ada yang menanamkan. Pantas kata bahasa Tuan Syaikhul Qadir Jailani, fal wajibu 'ala al-insan talabu hayatil qalbil ukhrawi min ahli talqin bid dunya qabla fautil waqt. Wajib bagi umat Muhammad yang hidup saat ini, wajib mencari gurunya yang masih hidup, wajib. Dan guru tersebut mampu menanamkan kalimatul iman ke dalam hati. Karena syarat mutlak untuk menjadi orang beriman itu satu adalah penanaman kalimat thayyibah ke dalam hati, yang kedua punya guru. Wajib dicari. Namun bagi orang jamaah yang ada di sini sudah tidak perlu mencari guru lagi. Kenapa? Sudah ada di depan kita guru. Kalau sudah ada di depan kita, tinggal kita mengikuti. Wattabi sabila man anaba ilayya. Tinggal ikuti sekarang. Karena mursyid itu adalah Al-Quran hidup dan hadis hidup. Kita mencontoh ibadah itu bukan kepada Nabi, bukan. Dilarang oleh Nabi. Mencontoh ibadah kepada Nabi dilarang tanpa melalui pewaris. Mencontoh pewarisnya
sama dengan mencontoh Rasul. Kalau kita mau mencontoh Nabi, ada di dalam diri Nabi itu tadi yang disebutkan, ada sholat lahir, ada sholat batin. Sekarang kalau kita ibadah dipaksakan untuk mencontoh ibadah Nabi, bagaimanakah mencontoh ibadah dalam hal ibadah batinnya? Tidak akan bisa kita. Kita tahu ada ibadah batinnya karena ada mursyid. Maka mencontoh mursyid sama dengan mencontoh Rasulullah SAW. Wajib mencari ini, wajib mencari itu. Maka kita adalah sudah ketemu dengan guru, tinggal kita mengikuti guru itu. Sekarang sudah ada depan kita. Bagaimanakah pandangan orang mutakalimin dengan ulama sufiyah mengenai masalah hari akhir? Disebut hari akhir itu, kalau orang mutakalimin disebut hari akhir itu adalah hari kiamat nanti. Orang mutakalimin dalam segi agama tidak ada bahasa nanti. Yang disebut hari akhir itu karena kita tidak tahu dan tidak yakin hidup sampai besok. Kalau kita tidak tahu dan tidak yakin hidup sampai besok, hari ini adalah hari akhir. Oleh karena hari ini hari akhir, penghitungan, penghisaban dan mengevaluasi hari ini. Penghisaban itu hari ini hari terakhir. Bukan nanti, hari ini hari terakhir. Kembali kepada Allah itu bukan nanti, sekarang. Ruh, jasad tanpa ruh mati. Ruh tanpa jasad, ruh tidak akan mati. Sekali lagi, ruh, jasad tanpa ruh, ruh tanpa jasad mati kan? Maka tidak ada kematian bagi ruh. Maka kita tidak perlu takut mati karena memang tidak ada kematian. Tidak perlu kita takut mati karena memang ruh tidak. Tinggal sekarang dipelihara ruh ini. Karena ruh itu akan kembali kepada Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kembali kepada Allah itu dengan selamat. Apa yang bisa menyelamatkan itu? Ada kendaraannya. Apa kendaraannya? Zikir. Dengan zikir inilah ruh itu adalah bisa kembali kepada Allah sewaktu jasad masih hidup. Disebutlah liqa Allah, ma'rifatullah, usul ilallah. Harus sekarang kembali kepada Allah, bukan nanti. Siapakah yang mengantarkan ruh ini sampai kepada Allah? Adalah guru kita. Maka alhamdulillah kita punya guru yang bisa menyelamatkan ruh kita. Kita harus kembali sekarang, bukan nanti. Kendaraan kembali kepada Allah adalah kalimatul iman yang sudah ditanamkan ke dalam. Kembali hari ini adalah hari akhir. Karena kita tidak tahu dan tidak yakin hidup sampai besok. Kalau tidak tahu dan tidak yakin hidup sampai besok, berarti hari ini adalah hari akhir. Oleh karena itu kita harus mengevaluasi ibadah kita, perilaku kita, kehidupan kita, dievaluasi hari ini, dihisabnya hari ini. Dan masuk surga itu bukan nanti, sekarang. Ala bizikrillah tatma'innul qulub. Orang yang berzikir akan menemukan suatu ketenangan dalam hidupnya. Ketenangannya jikanya sekarang, tenangnya nanti. Itu namanya kontradiktif dengan salah satu hadis. Kalau kita memberikan
memberi upah sebelum keringatnya kering. Memberi upah sebelum keringatnya kering. Oleh karena itu masuk surga itu hari ini. Masuk kepada lapan la ilaha illallah. Surga itu bukan berupa tempat, tapi rasa. Rasa apa? Rasa kenikmatan, rasa kebahagiaan, rasa ketenangan. Orang yang banyak zikirnya, istiqomah zikirnya, ala bizikrillahi tatma'innul qulub. Orang berzikir akan menemukan suatu ketenangan dalam hidupnya. Kapan? Sekarang bagi orang yang zikirnya benar. Masuk surga itu ya itu masuk kepada lafaz la ilaha illallah. Orang mutakalimin mengatakan gini, nanti kan kita masuk surga ibadah, kita harus ibadah. Orang yang ibadah nanti kita akan masuk surga. Ibadah karena surga, ibadah takut masuk neraka, ibadah mendapatkan pahala. Untuk mendapatkan pahala, bagi ulama sufiyah, ibadah itu bukan untuk mendapatkan, untuk ingin masuk surga atau ingin mendapatkan pahala. Kenapa? Harus diingat bahwa surga itu adalah makhluk. Surga itu adalah makhluk. Kalau ibadah karena ingin masuk surga berarti karena makhluk. Kalau ibadah karena makhluk apa namanya? Musyrik. Tapi bagi ulama sufiyah, ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'ad. Hanya kepada Allah kita ibadah. Hanya kepada Allah kita ibadah. Bukan ingin masuk surga, bukan takut kepada neraka, dan bukan ingin mendapatkan pahala. Kalau ibadah karena ingin mendapatkan pahala berarti karena sesuatu. Kalau ibadah karena sesuatu berarti tidak ada unsur keikhlasan. Kalau ibadah tidak ikhlas maka nonsen di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Halo? Teruskan ini. Waktunya masih banyak yang saya sampaikan. Apakah salah mengatakan bahwa kita ibadah harus masuk surga untuk mendapatkan pahala? Tidak salah, awas. Itu tidak salah. Namun paradigma seperti itu, kalimat seperti itu, bahasa seperti itu adalah harus disampaikan kepada anak kecil. Nah, yuk kita ibadah, yuk kita berjamaah, yuk kita sholat, yuk kita puasa. Nanti kita akan mendapatkan pahala. Kalau orang mendapatkan pahala, nanti kita masuk surga. Harus diemel-emeli kepada si anak itu, dan harus ditakut-takuti kepada si anak itu. Nah, jangan suka berbuat maksiat ya, jangan suka ribut ya. Kalau orang suka berbuat maksiat, nanti masuk neraka. Di neraka ceritakan begini. Itulah paradigmanya harus disampaikan kepada anak kecil. Kalau sudah begini, sudah bau, tahan ibadah, jangan mengharapkan ingin masuk surga. Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi. Sekian saja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi a'tini
mahabbataka wa ma'rifataka. Kapalieunan Guru Agung Urang sadaya Angsa Abah Awas, Al-Mukarramun para wakil talqin, ikhwan akhwat pada Qadiriyah Musabaniyah, Pondok Pesantren Suryadaya anu kusimuri dihormat. Waktu kakarap jam 8 liwat 8. Dina hitungan matematika 8 teh angka panu luhur-luhurna. Paling 10 mah hiji jeung 0. Jadi panu luhur-luhurna 8. Punya keistimewaan angka 8. Sapoe sapeuting sholat fardu 5 waktu urang maca 2 kalimat syahadat 8 kali. Zuhur 2, asar 2, maghrib 2 dina tahiyat. Isya 2, 8 tambah subuh hiji 8. Tanggal 17 Agustus tahun 45 negara urang diproklamirkeun hese neangan ngaran negara. Rek dibere naon ngaranna ieu negara urang teh? Kapanggih ngaran negara urang teh hukna 8 Indonesia INDONESIA. Saha nu memproklamirkeunana orang hebat. Orang hebat boga ngaran 8 huruf Bung Karno, Bung 4 Karno 5, 4 Juli 1. Nyebarna agama Islam khususnya di Pulau Jawa jasa wali salapan, wali songo. Udud anu pang mahal-mahalna dina cangkangna aya gambar bintang 8. Ji Samsung 2 tilu 4 2 jeung tilu 5 tambah 4 8. Ini kuno nyeritakeun udud ya. Malah liang anu aya dina awak urang jumlahna 8. Panon 2, irung 2, 4, ceuli 2 genep. Bahan urang hiji 7. Nah, 2 deui. Kanggo bapak-bapak anu 2 deui jadi pekerjaan rumah. Oke di mana-mana bubar ngaos, bubar manakiban, malui ka bumina masing-masing. Bilih ibuna engke naroskeun, bapak kenging naon cenah nya manakiban penting ieu teh di Muhammad Ali. Lain cenah liang teh aya 8 tapi kan dibejakeun 7 ditah neangan deui 2 deui kitu aja. Lain tadi ngaji serius wae masalahnya itu jadi liar kan otak. Kiai Hasan ngajak sadayana jadi begitu Allah Subhanahu wa taala. Sing kuring analisisna terbalik kieu. Naon kira-kira anu mata ngagagalkeun urang kenging ridho Allah Subhanahu wa taala. Ustaz kenal ka Prank Slaska teh? Lain orang Cicaheum lain eta mah. Prank Slaska teh salah seorang astronot swasta. Manehna ngadu nasib hayang hiper dina pesawat Challenger tahun 87. Bertarung 34.000 orang diseleksi. Ternyata Prank Slaska teh asup kana 100 besar. Barang 100 besar ditaliti deui, diuji deui ku para ahli astronomi sareng sajabina. Ternyata begitu diputuskan manehna teu kapilih. NASA proyek angkasa antariksa Amerika Serikat milih Christina
Auflip jadi satu-satunya astronot swasta anu bisa terbang melalui Challenger. Eta mandatna prank swasta. Tuhanku tidak adil. Masa setelah bertarung sebanyak 34.000 orang diciutkan jadi 100 orang kunon milih batur. Dia mencaci maki Tuhan. Keesokan harinya tanggal 28 Januari tahun 87 pesawat Challenger diluncurkan dari Cape Kennedy. Prank selaskate nonton di televisi jeung babaturan-babaturanana anu teu kapilih. Sedih hatena. Benar-benar tidak adil Tuhan. Masa kita udah capek, udah keluar uang banyak, pengetahuan dikerahkan, mengapa harus orang lain yang berangkat? Sedih, mari. Tetapi apa yang terjadi? 70 detik setelah Challenger melesat dari Cape Kennedy, semua mata di dunia membelalak karena Challenger pecah, meledak, dan berkeping. Prank selesai ngomong, terima kasih ya Tuhan. Jelema kan model gitu kan. Adi keur meunang lieur mah, lariweuh mah, mencaci maki, Allah oke dicarekan ku urang. Adi geus boga rezeki mah, alhamdulillah Gusti. Itu namanya manusia. Jadi apabila upami urang kenging kararepa pamusibahan sang jabina, itu adalah SMS dari Allah Subhanahu wa taala. Lamun aya jelema gering eta teh SMS dari Allah Subhanahu wa taala. Lamun dibahasakeun ku bahasa urang mah, gering teh deungeunna. Nu mata kula sok nyeun gering batur, kitu saja. Nah, jadi persoalanana sengaja ngahaja Allah Subhanahu wa taala nyumputkeun anugerah di balik satu peristiwa yang kadang-kadang hati kita tidak mengenakan. Lihat sirah keungeuna jadi buntu makomo lamun anu nyetel laguna lagu kira-kira irama keroncong asa didogor-dogor sampai begitu. Ibu kenal Kak Siti Maryam? Halo? Kenal Kak Siti Maryam? Maryam mana? Siti Maryam anu aya dina Al-Qur'an, pan aya namanya surat Maryam. Maryam teh putra Pak Imron. Sebab aya surat Maryam, aya surat Ali Imron. Gak emang teh dalilna kitu. Siti Maryam ternyata hamil tebuka salaki. Undur salalempur eta. Zaman harita aya awewe hamil tebuka salaki. Genjreng salalempur. Gosip di mana-mana. Maryam ngaku jelema suci. Berenang bawa salakian sagala rupa. Dijepean Siti Maryam. Tungtungna memang benar terbukti Siti Maryam teh hamil. Ari kadang beuteung keur matur hamil teh bisa disumputkeun. Katembong ku bapana oge. Demi menjaga kewibawaan agama, menjaga nama baik keluarga Imron. Maryam teh kudu leumpang di Masjidil Aqsa zaman harita. Oh di tempat mana? Buka teh buka ka mana? Ngan dina cerita mah nepikeun ka kebon korma. Ku siwa we beuteungna teh mules. Cek Al-Quran surat Maryam ayat ke-23, fa'aja ahal makhaltum ila jiz'in nakhlati faqalat ya laitani mittu qabla hadza. Nepikeun ka kitu eta kalimat. Kulantaran mules jadi arek ngalahirkeun nepikeun ka nyandarkeun tonggongna kana tangkal korma. Bari ngomong Maryam teh, Gusti teu kuat abdi teh. Mules, kieu-kieu teh mah mending maot ayeuna. Namun tak heran ibu-ibu anu rek ngalahirkeun sumpah ayo ambu ngalahirkeun deui. Kitu sumpah deui ngalahirkeun. Dibere poho ku Allah Subhanahu wa taala. Taun-taun teh berjalan deui. Poho teh aya manfaat
sih karena nantang KI gitu kan segala gitu. Aya manfaatna pohon teh pikeun awewe mah kitu nyeri ngalangetkeun teh. Mata tong lalawora, ngaji torekat mah tong lalawora gitu. Aya manfaatna pohon teh. Ngan ngaran lalawora di mana-mana oge goreng. Datang waktu sholat orang lalawora teh goreng. Sebab torekat mah teh gitu. Di Bogor ya, di Lembur Sumkuring Kiai numpang apal-apal. Aya hiji ikhwan banget mahabahna ka mitoha. Kan mitohana orang Banten. Kabejakeun geuring, aya buru-buru kapanggih jeung mitoha. Untuk berpikir panjang langsung ngahirupan motor. Pamajikanna dibonceng. Ku hayang-hayangna, ku hayang buru-buruna nepi ka mitoha, nepikeun ka. Ngalumpatkeun motor teh luar biasa kencengna. Barang nepi ka Banten limpuh manehna. Ari pamajikan ka mana? Raja di tengah jalan ternyata pohon teu inyak. Lalawora model gitu. Makanya pamajikan raja di jalan teh nya. Ulah nepi kita model gitu. Untuk menahan laju pertumbuhan penduduk, ibu-ibu dianjurkan minum program KB pamarentah. Arek make ayudi, arek make implan, arek disuntik sapodo. Ngan lamun ibu milih pel, ulah lalawora nyimpen pel KB. Lamun lalawora dipacok hayam moal budogan. Jadi hayam anu minum KB. Goreng di mana-mana lalawora. Ya. Pengalaman kamari Simkuring Kiai Dr. Rusdi di Bekasi, Kiai Ai di Bekasi, peta gonjulungna eta gonjulungna Bekasi sabab aya manakiban di Masjid Agung Delta Mas Kabupaten Bekasi. Di mimiti dua poe deui memeh dilaksanakeun manakibnya geus rame jelema teh. Rame anu masang sepatu, rame anu nyoek-nyoekeun sapanu. Di mana-mana orang Bandung jangan nuan atuh kan kasus model gitu. Lebihkeun ka aya kalimat kepada MUI Kabupaten Bogor dimohon untuk memberikan klarifikasi paling tidak dalam waktu 24 jam. Anu hubungan jeung MUI Kabupaten Bogor. Kunaon nepikeun ka begitu izin ka pangarsa kata jelema-jelema model gitu kunaon nepikeun ka izin ka persoalanna teu nyahoan. Teu nyahoan kumaha menganalisis satu persoalan. Keun lagu-lagu lama anu muncul. Lagu lama teh Abah Awas itu bukan mursyid. Cek maranehna. Nepikeun ka rek manakiban di Masjid Agung Delta Mas aya gambar Abah disoekeun. Ku teu resep-resepna ka Abah. Eta panitia anu masa bedo. Masa bedo. Panitia kan ada orang Korea juga. Lapor. Ada rem. Punten, penting jero anu bikin ka aya anu mawa senjata akak sagala. Apa ini derede dua apa jelema model. Nah, begitu semangatna tinggal nyomot nelpon Abah jaga. Abah ieu kumaha teh nya? Cek Abah jaga teh. Duh kitu-kitu can aku teu kudu dikitukeun kayaknya sadar sorangan. Areun cari cing deui. Kitu ari tarekat mah. Kumaha pimpinan? Cek pimpinan cicing. Nah, terjadi enjingnya di dalam acara manakiban amat enak melimpah sakeuleum dan remna ge dan dimna hadir. Lagu lama teh muncul kembali menganggap Abah Awas itu bukan mursyid. Kahayang maranehna mursyid itu adalah berdasarkan ijma wakil talqin.
manehna teh nyahoan disangkana nangtukeun mursyid teh sarua jeung milih RT. Itu ngumpul teh nyahoanna teh. Lamun nyahoan lain kitu carana mah karicing manehna oge. Pangapunten, di mana dalilna coba? Aya teh kitab anu nyaritakeun yen seorang mursyid baru muncul jadi mursyid lamun dipilih ku wakil talqin. Teu aya. Sama sekali teu aya. Mursyid itu baru seseorang itu baru menjadi mursyid itu setelah dipersiapkan sejak lama. Panasa Abah Awas itu disiapkan jadi mursyid itu bukan 1-2 tahun di zaman Abah Sepuh, bukan zaman Abah Agung, di zaman Abah Sepuh. Abah yang sering cerita, orang-orang lain cerita Abah Sepuh kantos dari Surya kieu engke mah bakal datang jelema hebat di Panjalu datang ke Suryalaya. Beliau Abah Awas can datang ke Suryalaya, tapi Abah Sepuh sebagai mursyid sudah memberitahukan bakal ada orang hebat. Jadi dipersiapkan untuk dipilih. Nu setuju naikkan, nu setuju, nu teu setuju dicoret, aya 2 nu dicoret, teu setuju. Abah Awas, Abah Soleh teu setuju dicoret. Tapi ninggalin daftar hadir ke kopian kudu dicoret. Karena ketidaktahuan, karena ketidaktahuan. Jadi mursyid itu dipersiapkan oleh mursyid sebelumnya. Kasaha diturunkan kana mursyid teh? Anu pasti mursyid itu diturunkan ka muridna. Bukan kepada wakil talqin. Ieu sigana anu nantangan ijma sigana wakil-wakil talqin merasa punya hak yang sama untuk menjadi mursyid. Saur Abah Anom sakumaha diungkapkeun ku pangarsa Abah Aos, lamun aya jelema hayang jadi mursyid, lamun aya jelema ngomong-ngomong tentang mursyid eta teh hayang jadi mursyid ngan eueuh milih. Mumantap langsung menolak Abah Aos. Muncul eta mereka. Kamari muncul deui. Ini rame di WA ku gitu, dihapus langsung. Kembali kepada persoalan, jadi mursyid tidak diturunkan kepada wakil talqin. Hanya pada waktu Abah Awas itu muncul menjadi mursyid, kapasitas beliau pada waktu itu wakil talqin Abah Anom. Jadi diturunkannya bukan kepada wakil talqinnya, tetapi kepada Abah Awasnya. Gambilnya sarja makanannya. Yang kedua tidak diturunkan kepada anaknya. Mursyid itu tidak diturunkan kepada keturunan tidak. Hanya pada waktu itu Abah Anom yang dipersiapkan adalah putra daripada Abah Sepuh. Dipersiapkan. Jadi bukan karena anaknya, bukan. Nah, orang yang dipersiapkan itu adalah yang terpilih adalah Abah Anom. Dina tarekat kan sering orang kuping karena ungkapan tidak ada yang kebetulan. Lamun cenah kabeneran, lamun gitunya. Abah Anom itu kebetulan putranya daripada Abah Sepuh. Abah Awas waktu menjadi talqin, kebetulan beliau itu sebagai wakil talqin. Kalau boleh dikatakan meminjam kata kebetulan. Nah, kembali kepada persoalan, jadi muncul kurang mah kaberangan eta zaman ayeuna mah kitunya nyaritakeun yang model kitu. Istilah Abah Soleh mah lamun aya anu mungkit-mungkit di model kitu teh sarua jeung budak ngadat. Diajakan ngumeun ngadat. Itu. Pagaweanna ceurik we kitunya. Kadang-kadang mimbugahan ka kolotna oge. Nyabokan ka kolotna. Hayang itu hayang ieu ngadat ka ngadat. Mun jelema ngadat mah gampang urang ge manjukeun naon oge. Sadar sorangan ge. Antep ketika orang sorangan ceurik. Nah, jadi dina tataran ilmu ketorekatan memang seueur persoalan-persoalan prinsip itunya kurang menganggap sepele.
Kajian itu upami urang menganggap itu adalah memang keke bakal kitu bakal kieu, henteu saenyana. Anu penting urang kumaha carana ngabentengan diri urang. Ngabentengan diri urang, ulah dugikeun ka di mana-mana aya jika musibahan, dugikeun ka urang teh aral subahat mencaci maki nyalehkan itu nyalehkan dia komok nyalahkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Naudzubillah komok lamun nyalahkan ka pemirsa Abah itu sudah begitu gigihnya memperjuangkan kita. Abah tos mintonkeun kanya ahna ka urang sadaya. Dan upami kedah nurutkeun kana saran dokter Faisal mah Abah teh mau hadir di dia secara fisik ayeuna. Sebab disarankeun anak, Abah atuh diikutin ka mana ki bisir narasa mah Abah ulah ka mana-mana. Gitu. Abah kan bisa diatur bukan? Abah bukan anak buahnya dokter Faisal. Mungkin saja beliau, Abah itu mungkin lebih sehat daripada dia. Sebab kesehatan seseorang itu tidak ada yang tahu kecuali dirinya sendiri. Beda aja urang lamun geuning. Urang lamun geuning, boga kahayang teu kalaksanakeun urang geuning. Beda apa enggak sakit. Beda jeung urang mah lamun boga kahayang teu kalaksanakeun geuning. Hayang dahar jeung kongkol, tapi ngan saukur ka beuli teri geuning. Nu matak lamun urang kantong urang ternyata mampu nyambeli teri, teu kudu urang mikiran kongkol. Sebab teri oge bergizi asal loba kecuali lamun teu saiman dahar ari samuna 2 piring ari terina ngan 3 teu sabandi karena ibadah ge moal semangat nah model itu komo pami urang nampa kana mantoba ka 7 kumaha ibadahna tuan syekh entong teh ka mana-mana nyontok kana pola antos aya. Saur kiai aya teh mah khusus urang polana ge aya. Malah terkadang Pak urang jadi lalaki punten nya. Kadang-kadang lalaki teh aya ku awewe. Coba dina bulan puasa mah. Hampir teu pati aya. Lamun rek salat tarawih lalaki datang ka masjid. Sameme datangna waktu isya. Begitu dikumandangkeun azan isya, lalaki mah kada datang ka masjid. Ari awewe mah ti magrib kene geus naon. Padahal salat tarawih ge ngadaguan lalaki ke isya. Tapi lumpang nih, ngalet mah bandel awewe mah gitu. Leuwih semangat. Malah di musim kuring mah kata awewe erek ngalaksanakeun salat tarawih nepikeun ka aya anu nitip sajadah saja. Bari ngomong emak nitip saja ada kadek simpen deket jangnya emak mah hareudang wae pagawean awewe anu leuwih ribet aya sajadah ngendor di lumbating nu bogana teh datang kumaha benerna ibadah hanas di usia itu tempat ada aya sajadah kitu nya deket jangela tuh. Parek sholat, urang mah sholat tarawih ngintip imam. Imam diintipan. Berbedug maghrib ngong azan, nitah budak. Tembok usia ka ditu ka masjid saha rek jadi imam. Waktu budakna ngintip sini ngan masjid zaman ayeuna sakudina piluh ku kaca. Diintip ku budak. Aya lalaki make sorban diupang hareutna. Oh ieu meureun calon imam balik. Tanya ku indungna, saner jadi imam. Eta kan jangan aing asal jam 8 kada balik main nama. Gitu. Jadi dina bulan Ramadan mah imam tarawih teh aya anu disebut imam favorit. Aya imam favorit, aya imam non favorit. Anu favorit mah anu bacaanna jangan lancang. Nu kada urang geus teu pake. Hebatna masyarakat zaman ayeuna imamnya bisa didemo umatku. Imam kendor, ganteng atuh, ngorol bang imam kesini. Subhanallah. Kata si mungkin kebagian imaman sholat tarawih di Masjid Nurul Yakin, gitu kan ada takbir, Allahu Akbar, gitu kan mah geus ngajorok, tancep gas.
can sholat tarawih teh pararanjang. Ngan dina teh kieu anu pararanjang. Sasurat ge 2 rakaat. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamuna tsumma kalla sawfa ta'lamun. Allahu akbar. Gana. Qom surat Quraisy mah liila bi Quraisyin ila bihim rihlat asy-syita'i was-sayf. Allahu akbar. Jadi di mana-mana boga tetangga rek neangan salat anu gancang, ajak salat tarekat. Ajak salat tarekat, orang-orang tarekat anu di imamanana ku syekh mursyid sakurang-kurangna ku wakil takin. Engke memang dilaksanakeun teh diarahkeun heula. Diarahkeun teh ngagunakeun metode kumaha carana zikir anu alus. Entah disebut talqin, alergi. Kumaha zikir anu alus? Prakarakanna model tadi. Model tadi ki soleh dilebet nalkin model kitu. Tos beres kitu, nggak norolong sana. Nah, jadi kembali kepada persoalan, karena ketidaktahuan kita itu bisa melakukan tindakan yang salah. Jumawi ulah sok ngarasa bosen di mana-mana aya acara manakiban. Sebab di situ bakal muncul bagian daripada kajian ilmu Allah Subhanahu wa taala anu didugikeun ku orang-orang sengaja disiapkan ku pamirsa abad. Simkuring teu aya maksa, teu aya kata HP hoyong ceramah di koyong bapak ini belum teu sama sekali. Mungku kewajiban kewajiban sebagai seorang ikhwan dinten ayeuna aya pamirsa abad. Oke, ngamungkinkan simkuring dongkap ka Muhammad Aldi ka dieu kunaon cicing we di iman. Anapun di piwuran model kieu itu adalah semuanya kewenangan pamirsa abad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.